bakal jadi siksa kubur. Loba harta luhur pangkat, boga iman tujuh tingkat, boga di bawah ke akhirat. Mun harta hoyong barokah, tong lebar pake sedekah. Mun ayah geraka Mekah, moal berat ke di barja, nu mampu tedaik angkat tara komo puasa tekuat, nukitu pasti cilaka, sabab Gusti Allah murka. Jadi penghuni neraka, ari neraka teh tempat siksa anu paling berat, pikeun gawe maksiat anu teka.